Anjeunna, ya
Maha Suci tampil tobat abdi. Ya Allah nuwelastur Maha Asih mugi hapus dosa abdi. Dina amparan sajadah diri sumujud tur pasrah. Hapunten abdi hapunten, ya Allah nu maha suci anu maha agung. Dina amparan sajadah diri sumujud tur pasrah. Hapunten abdi hapunten, ya Allah nu maha suci anu rahman rahim. Tampi ya sujud abdi, tampi ya sujud abdi. Jadi jamaah anu lamokot ku dosa. Rumaos diri mindeng namelarkeun kana parentah anjeunna. Ya Allah anu maha suci tampi ieu tobat abdi. Ya Allah nu welas tur maha asih mugi hapus dosa abdi. Dina amparan sajadah diri sumujud tur pasrah. Hapunten abdi hapunten, ya Allah nu maha suci anu maha agung. Dina amparan sajadah diri sumujud tur pasrah. Hapunten abdi hapunten, ya maha suci anu rahman rahim. Tampi ya sujud abdi, tampi ya sujud abdi. Ayeuna kuring hijrah
matrike iman jeung takwa ka Allah.
sajadah geralah konan parentah ayeuna cunduk waktuna geus ninggang kana mangsana babalik pikir kuduna cing emut ka lamun tea teu ayeuna eling tobat tina dosa isi kaduhung akhirna Gusti nulas nu asih ka makhlukna nu maha dedeut jembar lautan hampura nangkeun panangan kedalkeun ka rumawosa sedulur sok basukeun pangsujudan rai beurang repeting geura hudang geura eling kumu geur sepi jeumpring rahang salat lakonan ka Gusti gerak unjukkan mun ke kasalametan mangsa nu katuka hirup nu pinuh huang kela bangsa diemut di kesan susuci cingemu pangbalikan nunggus pasti astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim duduk dan jalan ke api jalan anu lempar di piridok
dari kesan sesuci cing emu pangbalikan nugus pasti astagfirullahaladzim. Jalan ke api, jalan anu lempar di piridoku Gusti. Rabbil alamin, hamdani rabbil alamin. Allahu rahman wa rahim, Allahu rahman wa rahim. Qad karuba fathum mubin, innahu wassami عليم. Puji kagungan pangeran, Mu Maha Welas Turhemat, Gusti sinareng solawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli jeung sahabat solawat solawatan barokat barokatan ala Muhammad Rasul Syahbi. Salam sinareng solawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli jeung sahabat. Sinareng solawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli jeung sahabat solawat solawatan barokat barokatan ala Muhammad Rasul wa ala ali wa sahbi. Salam sinareng solawat muga netes ka Muhammad natrat ka para karabat para ahli
amal perbuatan. Bakal datang keadilan, tumut karena perjanjian keadilan bagi Tuhan, dosa amal perbuatan. Anu binu ngandung hati.
suci, ya Allah, nu maafku, mugi Gusti maparinan ampunan, ya Allah, ya Karim. Rahman Rahim, ya Allah, mugi amparin ampunan kadiri abdi. Jalan nyata
Anana. Usuk puji syukur pangeran asih rumasa, welas asih Anana. Wasiatan dina kasabaran, iwal anu iman, iwal anu soleh, nu silih wasiatan dina kasabaran. Demi wanci satemena jalma aya dina rugi. Demi wanci
satemena jalma aya dina rugi. Iwal anu iman, iwal anu soleh, nu silih wasiatan dina kasabaran. Iwal anu iman, iwal anu soleh, nu silih wasiatan dina kasabaran. Iwal anu iman, iwal anu soleh, nu silih wasiatan dina kasabaran. Iwal anu iman, iwal anu soleh, nu silih wasiatan dina kasabaran. Sing sa inyong
kasalian dunia. Wa ilam takbilana wa
ya robana dolamna anku sana wa ilam tak pilana wa tarahana lana Inggis tur ngaraos gisi lamun taya panghampura gusti tangtos kagolong makhluk luki rubana ya rubana dolamna wa ilam tak pilana wa tarahana lana punana ina hoshi We'll be right back.